Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong hilap subscribe, like, komen sarang share YouTube Incu Abah Kreator. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi fadhala ba'da ibadihi bi ulumil ilahiyah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Dipayun pribados atur kenuhun kan parantos mapanem berita kaayaan ka ibu-ibu jeung bapak-bapak masih kene simpati ngadorong wujud pangosan dina subuh Jumaah jeung sadayana ahli YouTube di mana-mana ngaturkeun nuhun. Mudah-mudahan paranjang yuswana barokah umurna gampil milari maisahna salamet dunia jeung akhiratna. Ahlina tos di alam barjah muga-muga diguntunan ku rahmat Allah. Terutami anu pantos maparinan ilmiah di ieu tempat jeung asal pokok nyebarkeun ilmu di ieu Cibantar. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ahli YouTube di mana-mana kaya di Cibantar yang ngariungan ngaturkeun nuhun. Mangga teraskeun hanca jeung haji. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaran makruh alus lamun ditinggalkeun teu disiksa jalna anu midamelna. Wihan deui. Ngaran makruh alus lamun ditinggalna teu disiksa jalma anu midana. Ngaran makruh alus lamun ditinggalna teu disiksa jalma anu midana. Hiji deui. Cara haram tapi henteu dimistikeun mun ditinggalkeun alus sabab nurutkeun. Cara haram tapi henteu dimistikeun ditinggalkan alus sabab nurut. Cara haram tapi hantar sabab nurut. Ijikeun tadi ngaran makruh alus lamun ditinggalna disiksa jalma anu milamelna. Caranya rata pihan terdimistikan mun ditinggalkan alus sabab nurutkeun. Alhamdulillah wa syukurillah. Ibu-ibu jeung bapak-bapak dina Jumaah nu ieu bisa nyarioskeun ngaran makruh. Cenah ngaran makruh teh alus lamun ditinggalna teu disiksa jalma anu midamelna. Tah gampang kitunya. Ngaran makruh mah tah kitu. Mun urang aya naroskeun di tukang nu kumaha ngaran makruh, ayeuna mah bisa ngajawab. Ngaran makruh teh dipidamel teu disiksa
Tah, ngan lamun ditinggalkeun alus cara nyaram anu henteu dimistikeun teu diwajibkeun ninggalkeunana teh. Tapi lamun panyaram eta teh ditinggalkeun alus sabab eta nurut keun nu nyarek cara mana deukeutna cek batur cenah udud. Hoream nyebut tukang udud mah. Nah sok udud eta. Karesep udud mah kitu tuh. Udud asal poko makruh. Tapi ka bina-bina mah nepi ka keur ngarapakah para putra eueuh sabab mewah teuing dina ududna. Haram sabab nu wajib bisa katinggalkeun kum gawe makruh. Malah budak santri mah balas ngolok ka kolot yeuh. Waya juju ududuhu badadahar. Ya anahu ya juruhu alal hegar. Eleh kolot anu mekelan oge, Pak. Ari udud mah eta teh tahonang. Angot muntas dahar. Ari tas dahar ngadahar peuteuy mah jeung jengkol teh ampun. Udud teh itung-itung morok make anjing we. Pantes kacida sok mere bagong teu make anjing itu itung-itung ayeuna kitu lamun ayeuna teu udud teh tak pangalusna tadahar peuteuy anu bau jeung jengkol sepi tuluy udud. Penekna rek salat tohor ge can seep udud bedo. Anu nepi ka ngahalang salat tohor mah kudu menyesep boa-boa eta mah lain kana makruh ngaranna. Aya leuwihna. Ari makruh mah nambah kagiatan. Mun urang tunuh tah ngaos make udud, matak sakalian da ayeuna keur tamat tunuh mah nyesep alus. Aya cenah ajengan nyebut udud mah ciki setan. Cek nu tara udud eta nyebut kitu teh sok. Nu tukang udud mah teu sanggup nyebutkeun kitu. Kitu irih-irihna teh. Suri bangsa eta ge. Walau alam bisawab.